kita mencapai karena 7. Ayat 7 tahu sifat kudro. Ayat 7 pesan tembak sifat kudro. Dimulai seluruh kodim di zaman azalina. Eta masih kena kata aku sifat kudro. Jamin al-jannah sana ayat 6 awal. Lanjut meningkat karena kudro. Orang sebelum diciptakan. Eta tetap ada gambar kekuasaan Allah. Dalam mendaik mak Allah bisbani dalam mendaik mak Allah di ayat gitu. Eta kutu nama ayat sebelum di ayat. Eta tetap ada gambar kekuasaan Allah berarti. Oke, tadi di hadis awal tadi nak orang tua selalu beda ayat itu Allah dengan rahim ibu sampai ke alam dunia. Eta ayat karena. Eta berarti sifat kuduna Allah Subhanahu wa taala. Lamun Allah terbuka sifat kuduna, lamun Allah terbuka orang semua. Alhamdulillah hamdan muwafiyan li ni'amih mukafi'an li mazidih wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa junudih amma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil 'azim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illahu al-ayah wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Al-hadits sadaqallahu al-azim wa ballagha an-nabiyyu al-habibul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratul mukarram pun rama ada kesimpulan ibadah sedikit yakin sama dekat di makna bagi terhilap para ashabul kiram di berbagai tempat ada kesimpulan ibadah dimuliakan. Oke, para kesepuhan, tokoh masyarakat, oke, para dewan guru, para santri, para pemuda kasadayana. Mudah-mudahan orang sadayana selalu keing limpahan magfirah di Allah Subhanahu wa taala. Lagu dipayun hayu urang sasarengan mugi tasakur ka Allah anu Maha Ghafur anu selalu maparingan kanikmatan ka urang sadayana anu kacida seueur terutama pisan nikmat sehat jasmani sareng rohani ditambah sehat iman sinar Islam. Sehingga alhamdulillah atas nikmat-nikmat tadi urang biasa ngalangkah kedua sampean lepas kedua pandangan yakni maksudna rek ngalaksanakeun pengajian. Mudah-mudahan ieu teh jadi wasilah dosa-dosa alalit urang teh anu sabila ieu ku urang selalu dilaksanakeun mudah-mudahan bersih ku gara-gara ngalangkah kedua sampean kana pengajian. Salawat sering salam pamugia selalu limpah curahkan ka junjungan alam baginda besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke, ka para keluargina, para sahabatna, para tabi'in, oke asbat tabi'in berikut urang selaku umatna. Seperti biasa, pertama-tama orang teh mengkaji tentang ilmu tauhid. Karena ilmu tauhid merupakan modal utama di keselamatan orang kehidupan setelah kematian. Tanpa iman segudang amal pun moal kapani. Karena kudu aya iman heula dina hate urang. Iman eta kan percaya ka saha terhadap Allah sareng Rasulna. Oge naon-naon anu disampaikan ku Rasulna. Jadi cakup uluhiyah, nabawiyah sareng samanya. Ada can aya iman mah dina hate urang. Salat urang ka saha? Ibadah urang ieu apapun bentuknya kasaha dia orang can aya kepercayaan. Harap itu turut munding lain percaya tetap baik pasti dihantui rasa keraguan-raguan. Nah, pertama kali urang teh kudu mempelajari ilmu tauhid supaya kenal ke Allah sareng Rasulna, supaya apal naon-naon anu disampaikeun ku Rasul anu kurang perlu kudu diimani. Jadi kudu tauhid heula. Kudu eta macan maot nangem hari Jumat tengah maut hari Jumat ge orang kafir keseueur maut hari Jumat tuh eta mah misalkan maut
nage dalam keadaan sholat lamun aya tauhidan atau sholat ge kasaha. Bahkan kedua ulama besar yakni Imam Sanusi dan Imam Ibnu Arabi, walaupun ibadah sekental apapun ibadahnya, ketika ditanya apa itu 50 apal, tapi ditanya dalilna teu bisa eta masih kena diponis kafir. Naudzubillah min dzalik. Mata urang mah sanajan sampaikeun teu berhasil kabur maot, ari tapa terus-terusan kurang di arahan. Terus-terusan kurang dilakonan. Insyaallah inna maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Jadi urang mah dituntut ku agama supaya ikhtiar, berusaha semaksimal mungkin. Adapun ilmu eta mah pemberian ti Allah. Ngajengan genep bae ngajar teu dibere mah moal. Sabalikna sanajan urang misalkeun ngan ukur modal IQ na rendah, ileuneun bae urang. Seutak saeutik urang bisa. Karena itu pemberian di Allah. Jadi kadang-kadang anu IQ-na tinggi, kadang-kadang teu dibere Allah. Ari anu IQ-na rendah, Allah dibere. Karena memang ilmu mah adalah pemberian. Di Al-Qur'an bahasa ilmu itu selalu dimajhulkan karena lain menang usaha urang. Lain menang hasil urang mah hanya ikhtiar. Cuman biasanya itu mesti disunatullah lamun jelema dek ngalangkah kana pengajian hayang paham terhadap agamana eta ku Allah sok dibere biasana. Jadi eta mah hanya sunatullah padahal mah eta mah geus pemberian ti Allah Subhanahu wa taala. Mentak urang hayu bae terus sanajan dieu sanajan mesti anu pertama tauhid heula arahan. Sameme urang ngaji fadilah-fadilah. Sameme urang ngaji tentang ieu itu kudu dasarna heula tah pikeun menghasilkan pahala. Jadi ibadah sakumaha loba ge ada tah urang can kenal kana Tuhan anu kurang diibadahana atuh kasaha ibadah urang. Berarti masih kena musyrik. Bukan ka Allah karena Allahna beda jeung Allah anu sabenerna. Jadi can kenal ieu. Dan inilah bila ilmu tauhid urang bakal diperkenalkan kan Tuhan anu sabenerna karena Allah Subhanahu wa taala. Urang ge hadirna di dieu jauh. Ketika urang aya dina qabduh pertama sebelum urang diayakeun ku Allah dina Lauhul Mahfuz teh tercatat bahwa hari ieu detik ieu urang teh bakal kumpul di dieu. Nah, ieu mudah-mudahan menjadi ciri bahwa urang teh rek dijadikeun ku Allah sebagai manusia khairon. Amin. Jalma anu rek diharapkan baik dunia sareng akhiratna. Karena berat hayang memahami kan agama itu sulit, seueur gogodanana. Anu di surga mah dilingkung ku hal-hal anu teu dipikaresep. Al jannatu tufat bil makarih. Jadi surga mah dilingkung teh ku hal-hal anu makarih anu dipikah hewa. Model mana? Pengajian sanu teu hulap. Loba hal lain anu kurang dilakukeun anu menghasilkan uang, anu menghasilkan dunia atau orang melelah dan melepas lelah ketika orang pas aktivitas di siang hari nanti tinggal ngadapan panjenengan daripada ngaji sanggup ngaji mah padahal eta pisun gawe karak ngalengkahna bae ge karak kulit ngalengkah eta di hampura sakabeh dosa-dosana anu ngaleuti can ngalengkahna setiap langkahna eta ku Allah diberi nilai pahala. Lamun terlempang suku make motor diameternya gitu. Setiap tetes bensin yang tadi itu. Kunaon deui ku salat, sasih nu hayang salat. Badan Abu Ya ge atuh sanggeus salat mah. Encan ieu ngaranna ge ibadah. Jadi al ibadah ma yukhaliful hawa. Ibadah mah teu akur jeung kahayang. Tapi sebaliknya lamun dia memaksiat, mah yukhaliful hawa. Aku cocok dengan kahayang urang. Model mana? Model main judi pan cocok dengan kahayang urang. Bobogohan, dangdutan. Sama hal-hal anu cocok dengan kahayang urang, tapi arti maksiat. Mata kurang geus nyaho oh Al-Qur'an surga eta dilingkungan ku hal-hal anu dipikah hewa. Geus kurang lakonan bae. Cucuk doang menuju surga mah. Geus kana pager di pager teh mah. Lanjut salat. Pemerintahna lamun urang teu maksakeun bahaya. Geus lawan kitu mah supaya urang
berhasil menggapai surga Allah Subhanahu wa taala. Tapi neraka mah di lingkungan kudu dikeker sepe. Kudang dutan we. Sanuta hayang pandang dutan. Ngajan kieu hayang keneh nyawe. Ngan nyawa eta teh jebakan. Jebakan setan. Nggak jabla ya, aku yang ya. Aku yang berungan ya. Cuman apa itu kejebakan setan, perangkap setan. Korek mah kan gitu dah mah neraka. Lo baru kejebak. Dua benut gara-gara aya keong ditupusan atau bangkong di pangcang dinya arasup dekat dinya. Korek mah mainan bakal dibelu mah. Kurang diasak. Karena bumbu asup. Karena pan di depan mah kurang. Urang ulah mendiru karena dulu anu tanpa pikiran. Dulu tak kurang, najan ngeunah ke dulu cek urang ieu. Efekna ieu kurang di masa depan. Bagus teh. Maka kudu bisa milih. Jadi hidup eta adalah pilihan. Maka kata Rasul, "Ismasita fa innaka mas'ul." Silakan hidup sesukamu. Nek pinarakan ho, nek surga mangga dibebaskan di dunia. Tapi awas, takulah poho fa innaka mas'ulun. Maneh pasti bakal dipertanyakan, bakal aya pertanggungjawaban. Sampai orang mulai biasa orang ngalugoh dengan bahasa Jawa karena ia tabarukan terhadap wali songo anu menyebarkan Islam ke Indonesia. Eta adalah wali songo. Eta pencetusna saha ti wali songo ieu adalah Sunan Malik Ibrahim di Gresik. Eta metodenya itu pakai ibu Jawa we. Terus dipertahankan jadi berkah karena para wali songo tersebut dipertahankan sampai ke zaman Kuari, di zaman kolonial sampai zaman milenial. Terus pokoknya metode ngaji kitab ini pasti diawali dengan ngalugoh bahasa Jawa. Bareng mah bil berkah, ngambil berkah ti para wali songo. Anu pencetusna ieu adalah Sunan Malik Ibrahim di Gresik. Maka najan tengah tinggi aing berkahna lamun kurang didangukeun, tapi ke di dalam orang bisa bahasa karena hikmah aku mah bahasa Jawa bisa, bahasa masing-masing urang Sunda bisa lamun secara Indonesia nyurahna aku Indonesia bisa, bahasa Arab dah bisa. Akhirnya orang bisa menguasai beberapa bahasa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sahifah 47-nya. Falahas sab'u ta'aluqatin. Maka ikut tetaplah kedua kudroh sab'u ta'aluqatin utawi itu pirang-pirang ta'aluk. Ta'alukun suluhyun sawiji ta'aluk kang bangsa patut. Sawiji ta'aluk suluhi mana? Qodimun kang qodib kang qodib. Wa ta'aluku qabdatin. Lan ta'aluk qabdah. Wa huwa ta'aluk qabdah. Ta'alukuha iku ta'aluk sifat kudroh bina kalawan kita qabla ayuridallahu. Iga sadurunge yen tangarapakeun Allah sapa Allah wujudana ing nganaakeun kita. Wa ta'alukun lan ta'aluk bil fa'li kalawan pagawean. Cek urang mah ta'aluk tanjizi. Wa huwa la tawiya ta'aluk bil fa'li. Ijadullah ta'ala iku nganaakeun Allah ta'ala asyaita ing sawi perkara biha kalawan kudroh. Wa ta'aluku qabdatin lan ta'aluk qabdah. Wa huwa ta'aluk qabdah. Ta'alukuha iku ta'aluke sifat kudroh bisyai'i kalawan sawiji perkara. Ba'da wujudihi ilam sause anane ba'da wujudihi ilam sause anane syek wa qabla ayurida lan sareng yen tangarapakeun Allah subhanahu adamahu ing ngalangkaakeun syek wa ta'alukun bil fa'li lan ta'aluk bil fa'li tegese ta'aluk tanjizi wa huwa lan tawiya ta'aluk bil fa'li dalam Allah itu ngalangkaakeun Allah asyai'a ing sawiji perkara biha kalawan kudroh.
Syai'a jadi maf'ul tina iqdam. Karena masdarnya seru ngamal seperti fi'il. Namun mutaan merupakan kana fa'il kana sakeun kana maf'ul bih. Ya mutaan iqdam. Mana fa'ilna Allah panijarkeun li idofatil masdari ilaihi. Syai'a dibaca nasab atas dari maf'ul tina iqdam. Iqdamullahi syai'a iku ngalangkaakeun Allah asy-syai'a saja perkara biha kalawan qudrah. Wa ta'aluqu qabdatin lan ta'aluq qabdah ba'da adamihi. Ilm sose langkane syai'. Wa qabdal ba'si dan jam seru den tangi akan saking kubur. Wa ta'aluqu bil fa'li wa ta'aluqun bil fa'li lan ta'aluq kalawan pagawean. Maksudna ta'aluq tanjiji. Wa huwa la ta'aluq bil fa'li ijadullahi lana. Iku mana akan Allah lana kedua kita yaumal ba'ti nembina den tangi akan saking kubur. Lakini ta'aluq tetap yang utawi ta'aluq al hakiki kang bangsa hakiki min dzalika saking mengkono ta'aluq bil fa'li. Ta'aluqani iku ta'aluq loro. Wa utawi ya ta'aluq hakiki ijadullahi iku mana akan Allah biha kalawan qudrah wa iqdamuhu lan ngalangkaakeun Allah biha kalawan qudrah. Wa hadza lan utawi kila iki madkur min adiha sab'ah ta bahwa 7 ta'alluq walahan sab'u ta'alluq fawat kan enggak. Wa hadza utawi kila iki madkur min adiha sab'ah ala tafsilihi iku tetap ingat saya bangsa perinci wa amal ijmali ulah nakon utawi bangsa gemblengan falaha mangke tetep lahat kedue kudrah ta'alluqani utawi ta'alluq loro kama wasa kaya oleh utawi ya ma asyai'uka ibu kang masyhur ta'alluqun suluhiyun sawi ta'alluq kang bangsa suluhi ta'alluqun tanjijun dar ya ta'alluqun tanjijun kapindo ta'alluq tanjiji laki di tanjiji tetapi yang utami ta'alluq tanjiji khosun iku kang tertentu bil ijad kalawan akan wabil indah bila kalawan ngalangkaaken. Wa ama ta'alluqul qabdah di mana pun utawi ta'alluq qabdah fala yusufu iku maka ora den sifatan ya ta'alluq qabdah ditanjiji kalawan ta'alluq tanjiji wala disuduhi lan kalawan suduhi au qadimikan dini wa ma taqaddama lan ibaran taqaddama kami sudah mendingnya sikma anaha nya tada satu hune qudrah tata'allaqu ikut ta'alluq ya qudrah bil wujudi kalawan kana akan wa bil adami lan kalawan ngelangkaaken huwa ya ma taqaddama ra'yul jumhuri iku pendapate ulama jumhur wa qala ba'duhum lan ngandika sapa sebagian ulama ngandika la ta'allaqu bil adam orang ta'alluq ya qudrah bil adami kalawan ngelangkaaken fa idza aradallahu adama syakhsin mana'anhul imdadati fa idza arada maka ngarepakeun Allah sapa Allah ada masyahsin ing ngalangkaakeun wong sawiji mana makanya gaya Allah anhu saking sahas al imdadati ing pirang-pirang ing pirang-pirang paweweh allatihiya kang utawi hiya imdadat sababun iku dari sabab fi baqaihi dalam tetepe sahs as-sifatu tsaminatu wallahu a'lam bissawab. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Urang mesti keneh ngabahas sifat kudrahna Allah Subhanahu wa taala. Salah satu sifat anu wajib di Allah adalah sifat kudrah. Artina kawasa kuat power. Cek bahasa Arab kudrah. Jadi ketika orang nalar atau Indul 50 wujud kidam baqo mukhalafatul hawadisi yang hubinat wahdaniyah kudrah. Eta kudu apa bahwa kudrah eta adalah power, kekuatan. Nah cek kamari kudrah eta ngamogaan ta'alluq.
kurang udah apa karena ta'aluk macam kurang mah kaitan hubungan atau sasaran tembak ta'aluk jadi sifat kudroh ini sifat kekuatan Allah, power Allah iya kaitan karena naon atau sasaran tembaknya ini naon kudroh teh ya. Tadi disimpulkan fala sabtu ta'aluqatin. Maka bagi sifat kudroh Allah Subhanahu wa taala ternyata memiliki 7 ta'aluk, 7 sasaran, 7 objek. Jadi objek sifat kudroh naon ya 7. Mana hiji-hijina? Ini ta'alukun suluhiyun. Anu pertama adalah ta'aluk suluhi. Pertama eta ta'aluk suluhi. Jadi sifat kudroh eta sasaran tembakna kaitanna adalah kana suluhi kodim. Cekurang objekna eta adalah suluhi kodim, kekuatan Allah eta, power Allah eta. Ini kana suluhi kodim. Naon suluhi kodim? Pantesna sifat kudroh Allah di zaman ajali. Rek dipake ngayakeun atawa ngeuweurkeun barang mungkin. Naon barang mungkin? Apa orang bahwa perkara mungkin eta barang mungkin eta aya jeung teu aya setara kan semua bes imbang aya jeung teu aya. Nah ieu sifat kudroh objekna eta adalah kana suluhi kodim. Tapi sifat kudroh ieu pantes bae di zaman azali nah dipake ngayakeun atawa ngeuweurkeun perkara mungkin. Ieu mah di zaman azali nah kerjaan ayana naon ieu mah hanya zat Allah Subhanahu wa taala semata karena Allah macam pernah teu aya sadetik pun aya bae sebelum zaman ketika zaman bahkan setelah zaman Allah aya terus can pernah teu aya. Jadi ulah beranggapan bahwa Allah baheula mah teu aya karak itu dulu di tahun sekian teu aya bae Allah mah ngan makhluk can aya can diciptakeun ku Allah eta keur diciptakeun makhluk eta ku sifat kudrohna aya kaitan kadinya. Jadi sesuatu yang berkaitan dengan suluhi kodim, harga suluhi itu kan patut pantas kurang kodim itu di zaman azali, nah di zaman kodim. Artinya pantas sifat kudrohna Allah di zaman azali rek dipake ngayakeun atawa ngeuweurkeun perkara mungkin. Eta awas mesti kena katembak ku sifat kudrohna Allah Subhanahu wa taala. Ini suluhi kodim. Supaya kamu coba. Jadi pertama suluhi kodim ya karena ta'aluk taratub sifat kudroh. Ta'aluk taratub sifat kudroh. Kekurangnya ta'aluk eta hubungan kaitan atau sasaran tembak atau objek objek sifat kudroh ya oke ayat 70 ayat sasaran ayat bilang kayak mana diikutkan ya ditata diluntutkan sampai ke mencapai tujuan. Yang pertama adalah sifat kudroh dia kaitan atau sasaran tembakan atau objek sifat kudroh itu adalah suluhi kodim. Nah, suluhi kan patut bangsa patut adalah pantesna sifat kudroh di zaman azali rek dipake ngayakeun makhluk atawa rek dipake ngeuweurkeun makhluk. Ini pantes bae di zaman azali ya di zaman azali bicara naon di mah Allah Subhanahu wa taala semata di zaman azali. Jadi dia ulah dikira orang teka tembak, teka ta'aluk ku sifat kudroh tetap di diri sifat kudroh Allah Subhanahu wa taala. Jalan ku Allah nek diuruskeun terus kan baik. Ayat bisa. Jadi pantas ini mah can diroda Allah. Ari roda eta langsung diprok planning. Rencana. Tapi Allah terlepas ya dengan planning, Allah terlepas dengan rencana ini bahasa enggak. Oke ayat roda Allah kan. Ya. Gimana caranya naon ieu apa di zaman azali nah. Sedangkan Allah kan masih kasih perhubungan kan terus di zaman azali. Nah, eta sifat kudrohna Allah, sasaran tembakna ieu objekna ieu. Jadi pantes bae sifat kudrohna Allah, rek dipake ngayakeun makhluk atau rek dipake
dengan kekuatan Allah di zaman itu dikodim dia. Mungkin meningkat terus karena kubdo awal dia kena. Hadis ta'aluk sahihnya qadiman. Wa ta'aluk qabdo itu. Duka dua adalah ta'aluk qabdo. Ta'aluk qabdo, qabdo kan sudah kurang hasilnya baik qabdo hiji. Qabdo tujulah. Qabdo. Sekali banyak qabdo hiji. Qabdo tujulah. Nah, kata qabdo genggaman. Kata orang Cina kuil karapenya. Ya patin, misalnya ya sembih kodim, kita kuleta sampai bakna kan sembih kodim, anu kaduana selanjutnya, karena kodok itu ular, kodok pertama, nah kodok pertama, ya. Jadi kan Allah canggih naonnya, hanya berat Allah semata canggih makhluk, nah ketika ulang ayat cerita dan kata ayat dan kuasa Allah kan tetap dinakuknya jadi objek bagi sifat kebenaran Allah Subhanahu wa taala. Jadi sasaran tembaknya sifat kebenaran Allah Subhanahu wa taala. Jadi bagi kira ketika mencet ayat itu lepas dari kebenaran Allah, tetap tidak genggaman Allah itu ayat apa ya? Jadi dia karena istimrarul ma'dum ya, istimrarul ma'dum qabla wujud. Jadi terus-terusan orang dia baik. Sebelum orang diayakin, nggak dia terus terdaftar di dalam Lauhul Mahfuz, terus ayat kerulang yang diceritakan dia yang pada zaman dahulu kan, itu di dalam Lauhul Mahfuz terdaftar, Allah bakal ayat si anu umur sampai sekian, kedua lima bakal antara 40 tahun gara-gara masa satu panjang kali, terus tercatat dia. Jadi orang mah tinggal kita malamun dina skenario tema terus sinetron eta sebelum syuting ya si sutradara terus beres ya skenario dari awal sampai ke tamat. Cuman si aktor lain can syuting pas mana ya waktunya ya syuting dipanggil sebelum terus beres itu nanti tamat di skenario nama. Nah jadi Allah tos di dia terus tapi di Lauhul Mahfuz. Maka kalau kata bahwa Qur'anul Majid fi Lauhul Mahfuz. Jadi Lauhul Mahfuz ya orang kedua can diciptakan ya. Terus orang istimrarul ma'dum qabla wujudi. Terus-terusan orang kedua dia. Sebelum orang diciptakan, sebelum orang diayatkan. Eta ayat dina genggaman kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Terlepas dari kebenaran Allah Subhanahu wa taala. Oke meningkat tadi karena ada partiba yang ketertibanan betul. Jadi ta'aluk. Semoga jadi ta'aluk kepada hiji kan biasanya ta'aluk nah studi kode. Anu kedua adalah ta'aluk qabdo. Ya, yang pembeli untuk yang pertama. Terus ketertiban selanjutnya adalah tanjiji. Ya, tanjiji hadis awal. Coba lihat. Ta'aluk qabdo ya. Wa jelaskan lah wa ta'alukuha bina. Ta eta ta'aluk qabdo teh ta'alukuha hubungan sifat kudroh Allah Subhanahu wa taala bina kana urang. Qabla ayuridallahu wujudana, sebelum Allah merencanakan orang, sebelum Allah mempunyai planning lah bahasa orang tapi Allah mengirodah dia. Jadi Allah terlepas dari rencana. Jadi si ta'aluk qabdo eta adalah hubungan sifat kudroh kaitan sifat kudroh kana urang. Ngan urang lain keur qabla ayuridallahu wujudana, sebelum Allah ngagirodah karena nyiptakeun urang. Jadi di zaman ieu ya. Di zaman ieu kecan ayat. Can diirodah ku Allah. Rek diayatkeun eta tos kata anu ku sifat kudrohna. Jadi tos jadi sasaran tembak sifat kudroh eta harita ge. Eta ngaranna qabdo pertama. Jadi hubungan sifat kudroh karena sebelum Allah ngagirodah karena nyiptakeun urang. Anu katiluna wa ta'alluqun bil faqri. Ya, ta'alluq sifat kudroh selanjutnya adalah ta'alluq bil faqri, hubungan anak pekerjaan. Artinya ta'alluq tanjizi. Kemarin kurang kesebijakan dalam tanjizi itu. Taghayyuruhu minal hadam ila wujud. Pergeseran, evolusi, perubahan, bina eueuh kana aya.
gicelak na tina kana aya eta ngaran tanjizi. Cekurang mah tanjizi eta realisasi ya pembuktian. Karena dina ngobrol can aya ieu. Eta tetep ku sifat kuduna. Ya, katakan ku sifat kuduna Allah. Anu selanjutna urang tadina teu aya pan. Jauh beda ciptakeun ku Allah. Ieu mah di zaman Lauhil Mahfuz. Ku ari mantos di alam lagi. Berarti dia tanjizi nya. Tanjizi. Tanjizi hadis. Anu pertama yang kayak tentang tanjizi bakal seueur. Dia tahu nomor seberapa berarti? Tahu sifat kudu anu nomor ka 3. Jadi tanjizi hadis, tanjizi hadis. Taghayyuruhu minal ma'dud ila wujud, perubahan, pergeseran pada luhur urang. Diciptakan ke Allah dari ayat dina rahim ibu. Eta mulai orang diciptakan eta. Ketika sperma disemprotkeun kana ovu atau pisau telur anu aya dina rahim ibu, akhirnya dibuahi. Netes setelah inilah mulai orang diciptakan ke Allah Subhanahu wa taala. Dan diciptakan masalah tapi ikan mau jadi anak. Tapi ternyata kalau orang di lama seseorang diciptakan, eta si mana eta berhasil membuahi karena opung anu aya di dalam ibu. Dan disitulah diayatkeun. Eta pergeseran kata anak tuh be kan zaman ajalina mata can aya di zaman kodok pertama orang can aya. Kedua akhirnya dicelak betina jadi aya pas urang netes di dalam ibu. Eta ngaran taghayyuru minal ma'dud ila wujud, perubahan, pergeseran tina eueuh kan aya. Eta ngaranna tanjizi hadis pertama. Di alam rahim aya ieu. Dina Al-Qur'an teh idza arada syai'an ay yaqula lahu fayakun. Jika Allah ngairada rek yakin sesuatu tinggal mengucap kun ayat atau ayat langsung. Kita jadi ayat berarti ya tanjizi hadis awal. Eta biasa sifat yang kata alu sifat kedua. Jadi sifat kedua eta sasan tembak nang jisim qadir, anu kadua adalah qobdoh pertama, anu katiuna adalah tanjizi hadis. Ieu mah lebih paling secara hakikat karena jelas-jelas tadi anu jadi aya, artinya kok zaman yang ieu. Jadi ieu mah hanya majazi. Ieu na alu. Anu seterusnya setelah orang dalam rahim terus sampai ke alam dunia kan aya eta mana anu seterusnya berarti qobdoh deui qobdoh nu pasal ya bari qobdoh nu kadua nah qobdoh nu kadua jadi istimrar wujud ba'da adamis sabi badal adam, istimrar wujud badal adam. Jadi terus orang aya apa ini? Dimulai alam rahim sampai ke alam dunia, terus pan aya bae orang anu di dunia na 30 tahun, anu 70 tahun. Eta aya mereka, eta tetap sekurang lah eta mah geus terlepas tina ta'alluq tina sifat kudro. Henteu ka sasar we, henteu ka tembak ku sifat kudro Allah tetap eta aya dina genggaman sifat kudu Allah Subhanahu wa taala, aya dina genggaman kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Karena lamun Allah daek mah ketika orang aya di alam dunia ketika mautan bisa kan? Terus daek bae bisa, berarti kan aya kekuasaan Allah keneh. Berarti qobdoh. Jadi orang aya bae terus-terusan dia. Eta aya dina genggaman kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Sifat kudu anu nomor ka 4. Jadi istimrar wujud badal ada terus-terusan orang ayat di alam rahim sampai ke alam dunia setelah orang terima ke ayat eta tetap ayat di genggaman kekuasaan Allah Subhanahu wa taala kata alun katembak terima ku sifat kudurna Allah Subhanahu wa taala ku sifat powerna Allah Subhanahu wa taala. Jadi ulah disangka orang geus tadi na eueuh karak aya karak eta mah cenah ku sifat kudurna Allah antara orang beraya bae itu senang terlepas dari sifat kudur tetap ayat di genggaman bahasa Arabnya qobdoh, ayat genggaman sifat kudurna Allah Subhanahu wa taala. Karena kumaha Allah bae. Jalan mendaek mangko Allah harita kana diregikeun urang dipaehan deui. Atau terus
Mana dalil dalam Al-Quran? Itu kayak ketika orang kena tuwur itu dia ke dalam dunia. Di Al-Quran saya alladzi khalaqal maut teman katanya. Kita jadi gimana? Idza rasyai'an ayatul lahu kun fayakun. Ketika Allah mengharapkan, iradah menciptakan sesuatu, gampang Allah baca kalau ayat ya ayat langsung. Sifat benar Allah Subhanahu wa taala. Saya ta'alluq anu nomor keempat adalah objek anu kedua, yakni ketika orang terus ayat terus secara maut ya. Jadi ketika orang diayakeun Allah sebelum maut eta aya dina genggaman kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Ta'alluq sifat kedua selanjutnya adalah apa tadi? Jadi qabdul kedua atasnya wa huwa ta'alluqun bisyai' ba'da wujudihi. Jadi ta'alluq qabdul anu nomor kedua eta adalah ta'alluquha kaitanna sifat qudrah Allah Subhanahu wa taala bisyai' kana hiji perkara ba'da wujudihi setelah ayana eta perkara wa qabla ayyidallahu adamahu jeung sebelum Allah ngairodah Allah mengharapkan kana ngeuweuhkeun eta perkara. Oh iya dalam dunia dengan ayat qabla Allah Subhanahu wa taala ulang kali ya karena suasana ulang kali. Ya, urang kan setelah ayat kan nama ayat diciptakeun jadi berarti ba'da wujud setelah orang diayakeun tah dina rahim ibu. Aya terus jeung sebelum Allah iradah rek dimautan eta awas aya dina genggaman kekuasaan Allah keneh karena qabduh nomor kedua sifat qabduhan nomor kedua. Lanjut seterusna wa ta'alluqun bil fa'li jeung ta'alluq bil fa'li hartina tanjiji hadis anu nomor kedua. Tanjiji deui boleh tanjiji di hadis nomor kedua. Awas ingat tentang jiwa kitunya tagoy yuruhu ya, perubahan. Ari mah tadi pantan naluhur urang jadi aya berarti tagoy yuruhu minal. Ada minal ma'dud ila wujud warima. Tagoy yuruhu minal wujud ya, minal wujud ila ada. Jadi pergeseran, perubahan antara orang aya dalam dunia. Dicelak oleh Allah di mautan. Di mautan. Itu berarti pergeseran tentang orang ayah dalam dunia ditampil di dalam dunia. Dibegitunya ke Allah. Eta adalah kondisinya. Ta'alluq sifat Allah Subhanahu wa taala. Berarti ta'alluq nomor kalima adalah ta'alluq sifat Allah nomor kalima adalah tanjih hadis sani. Ieu gimana? Per waktu orang mau. Mana Qur'an? Idza jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ketika ajal tiba, moal ain mampu seorang pun nunda-nundana atau mempercepatna sesuai dengan jadwal. Wis jadwalna urang maot, gelar maot eta ku sifat kuduna Allah Subhanahu wa taala. Lain ku racun, lain ku dibunuh, akan tetapi eta ku sifat kuduna Allah Subhanahu wa taala. Dan jadi racun ge, ari cek Allah moal maot mah moal. Kalau mencanggur kadang-kadang anu bengektelin putus asa mengemban bahasa aku begitu karena maut paling beracun ya sifat kuduna ya aku sababnya sifat kuduna Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi sasaran tembak sifat kuduna hadis selanjutnya nomor kelima adalah tanjih hadis tani ketika orang mau kerja hakikatnya mah kata tagoyuruhu minal wujud hilal adam perubahan pergeseran tidak orang tadi ayat dalam tidak gelap memang jadi itu ayat kan di dalam tanjiji kalau mang ayat ieu kalau perubahan tadi ayat itu tadi mah perubahan kita tanjiji tina wujud di ayat kalau mah tina ayat itu tanjiji kan eta kata alus sifat kudus ini. Habis selanjutnya dijelaskan ta wa huwa indallahi lisai'i wa huwa indallahi sai'a biha. Alnara ta'ala bil fa'li
keselamatan hiji hadis kedua eta adalah nuwuhkeun Allah Subhanahu wa taala kana hiji perkara biha kusababiah sifat kudrohna. Tanpa urang aya jadi eueuh eta sifat kudrohna keneh. Jadi ulah dianggap lain sifat kudroh Allah. Tetap mesti kena kasasar katembak sifat kudrohna Allah Subhanahu wa taala. Anu saterusna ta'alluq anu saterusna wa ta'alluq qabdatin ba'da adami. Ta'alluq qabdah. Qabdah itu sebenarnya kedua, berarti mulai qabdah nanti lu. Qabdah kan nomor katilu. Ira orang di alam barzakh. Jadi pada orang di mawatan di leungitkeun Allah. Tanda aya jadi eueuh. Ya. Akhirnya ketika eueuh sebelum orang dibangkitkeun Allah Subhanahu wa taala pada mahsyar eta kan urang eueuh be. Eta ulah ngarasa urang teh terlepas dari sifat kuduna Allah Subhanahu wa taala. Tetap ieu kata Allah katembak ku sifat kuduna Allah Subhanahu wa taala. Karena lamun Allah daek mah urang terus dieuweuhkeun bae. Lamun Allah daek mah dibangkitkeun deui Allah, kumaha Allah bae kan? Karena Allah mah mempunyai hak prerogatif, hak anu paling dasar, moal bisa dicarek-carek, moal bisa dipaksa-paksa. Kumaha Allah bae. Berarti ieu tetap dina genggaman Allah Subhanahu wa taala nya. Ketika urang bae di alam barzakh. Mana dalilna? Bahwa orang teh bakal mangkat alam barzakh. Cek Allah di Al-Qur'an wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Dina sabrining eta jalma-jalma eta makhluk aya barzakh eta dinding anu menghalangi sampai iraha eta dinding ngahalangna sampaikeun kana hari kebangkitan ge. Tetap aya dina sifat kuduna Allah Subhanahu wa taala. Jadi ulah beranggapan nya, tetap dalil eta ge bisa jadi bahwa manusia eta moal anu gentayangan hiji. Jadi pocong namanya. Jadi kuntilanak. Karena aya barzakh kan dinding anu kokoh anu halangi manehna. Gara-gara namana ayat sebelum nama ceritakan tentang orang anu nyesel ketika di dunia ieu henteu beramal soleh. Akhirnya mana maut hayang dibangkitkeun deui. Tapi kumaha cek Allah. Ya. Hatta idza jaa ahadahumul maut qala rabbi arji'un. Ya. Cek Allah sampaikan datang karena salah satu makhluk manusia al maut kematian gerlep maut eta kumaha setelah maut mah cek mana qala rabbi arji'uni rabbi he pangeranku wahai Tuhanku arji'uni coba balikin deui abdi ka alam dunia nek naon ka alam dunia make mohon-mohon segala cek eta jalma menceritakan di dalam Al-Qur'an la'alli a'malu shalihan fima taraktu. Mudah-mudahan teh ada yang dibangkitkeun di alam akhirat. Dia bener mereka akhirat aya siksaan eta bener-bener nyata. Engke abdi kembali di dunia lamun diizinan mah engke abdi bakal beramal soleh. Fima taraktu anu sadaya kok ditinggal ke dalam dunia. Hayangna hura-hura, hayangna poya-poya, hayangna bersenang-senang, poho kana ngaji, poho kana ibadah. Hayang dibangkitkeun eta. Kalah cek Allah ulah kitu ge. Innaha kalimatun huwa qailuha. Bohong, eta mah hanya kata-kata diucapkeun ku mana doa. Dibangkitkeun pasti. Ngaco deui bae. Doa urang keur geuring. Ya Allah, abdi mah hayang cager, lamun cager mah ngaji. Pas cager makan colah deui bae. Bohong. Mentak loba eta ahli kubur anu pohon ka Allah Subhanahu wa taala yang dibangkitkeun deui saha eta ge. Ya, aya nu kieu teh laula akhirtani ila ajalin qarib. Fa asaddaqu wa aqum minas sholihin. Laula akhirtani itu muntamah cenah abdi. Dibere waktu deui sakedeung bae tong dalila kalam dunia, tampil teh di kalam dunia. Ya. Nek naon cenah kalam dunia cek manehna rek beramal ya wa aku minas sholihin ya. Laula akhirtani ila ajalin qarib fa asaddaqu wa aqum minas sholihin. Oke abdi rek sedekah
harta anu berlimpah ku abdi moal dikeutkeun ku sorangan bae arek berbagi. Karena naon? Dunia sakitu lobana ketika menapai atuh tadi dibawa. Bari terjadi jariah eta tadi digolangkeun kana kebaikan atuh geus bae sama dibagi-bagi ku ahli waris. Pasea be ahli waris corakan sama dikirim deui ka manehna. Mentak mana yang dibangkitkeun deui, bae sedekah abdi pasti hayang sedekah. Wa aku minas sholihin jeung abdi rek dari jalan amal sholih, anu beramal soleh. Tapi teu aya dilaksanakeun. Karena cek Allah wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Di sadurunge eta jalma-jalma anu saleh teh barzakhun aya semacam dinding. Sampai iraha dibuka na eta dinding ila yaumi yub'atsun sampaikan hari kebangkitan. Maka lamun aya jalma teu jadi pocong atau menjadi pocong daripada menghadapi siksaan kubur di situ. Mending jadi kuntilanak ngaisengan pamuda nu nganjang. Resep-resep kapan? Mentak anu kasurupan tah naon? Ngaku-ngaku ruh nenek moyangna ngaku-ngaku ieu itu ulah ditenge eta mah jin atau setan. Karena setan mah memang bisa masuk melalui pembuluh darah terus menangalir lewat aliran darah masuk kana hati bisa ngendalikeun urang. Cek mana seuri-seuri, ngacaprak hayang peda. Di luar kesadaran mayana. Karena cekakeun Nabi inna syaitana yajri majradam. Saknya kana setan mah mampu berjalan melalui tubuh darah. Ayeuna mah jeung ruh itu moal bisa karena di alam barzakh ini. Eta ketika di alam barzakh ge ku Allah dieuweuhkeun kan ayana di alam barzakh. Dieuweuhkeun jasadna makan dimakan cacing anu memang teu dilindungi mah Allah jasadna anjing tutupkeun bae. Eta kan teu aya. Dirinya teu tandang jadi teu aya. Eta terus teu aya bae sebelum dibangkitkeun eta aya dina qobdona Allah subhanahu aya dina qobdona Allah subhanahu wa ta'ala disebut qobdon salis. Jadi ketika mana bisa dibangkitkan ya setelah dimatikan sebelum dibangkitkan tengah-tengah tak dulu kenapa eta eta aya dina genggaman kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala tetap kata aluk sifat kuduna Allah Subhanahu wa ta'ala eta karena ta'aluk anu nomor kan nyata qobdo salis. Nah qobdo salis istimrarul maqdum ba'dal wujud terus-terusan dibangkit-bangkitkan baik setelah mana tadi nama ayat adalah dunia cabut ruhna dipindahkan ke dalam barzakh si ruhna majasa dalam ayat terus busuk eta terus baik jadi gaman kekuasaan Allah sama terlepas karena kamu teh apa Allah dibangkitkan deh lagi atau diteruskan aja berarti kan ada gaman kekuasaan Allah ini mentak keruh bagi orang dalam bangsa sebelum dibangkitkan kita tetap masih kena kasasar katembak ke sifat kuduna Allah Subhanahu wa ta'ala. Itulah sifat kudu eta fungsinya eta sasaran tembak objeknya eta kitu sampai mencapai 8 objek 8 sasaran. Ieu tadi urang ke dalam bangsa tetap kata Allah sifat kuduna Allah Subhanahu wa ta'ala. Tak ini saya pemain mah tertutup di situ mual bisa keluar kecuali para walinya. Para wali mah memang diberi kesempatan kalau mereka keluar dalam kuburna akan memenuhi kebutuhan mereka. Tapi awas untuk ucap anciknya untuk surat-surat mohon dia mah ngaku keancikan kual dia jaga kita narki bisa tapi wali bisa narki kalau ngaku wali buku cerita dibacakan Yasin kayak bisa Yasin atau pan jinnya tak pinter bahkan setan bagai pinter lamun urang apal sejarah setan eta nya iblis awalnya iblis eta pernah jadi dosen malaikat sekian ribu tahun dipercaya Allah jadi urang mah di segi pengetahuan atau jauh jeung iblis eta pan bisa keluar dikutuk Allah gara-gara eta dosa mah egona tinggi kita sujud dan menghormati kan nabi Adam teu daek didinya doang siapa nama tadi nama yang pernah dipercaya kalau jadi panglima perang bikin melawan dinosaurus kan awalnya dulu kayak Alban dinosaurus kita fosil-fosilnya kapan kan kepada ilmuwan kepada terpercaya dengan Al-Quran kita dibahas habis-habisan tentang dinosaurus awalnya itu makhluk di laut datang awalnya terus udah ngerusak di alam dunia akhirnya ke malaikat diusir di baik laju
diganti di kujin jin gitu deh berbuat onar ganti deh orang berapa generasi terakhir berapa manusia. Jadi ketika orang di alam barzakh kita kata aluk sifat kudratna Allah Subhanahu wa taala. Eta disebutna ta'aluk sifat kudrat anu bagian ya qabduh salis. Artinya istiqrarul ma'dum ba'dal wujud. Terus-terusan orang setelah urang teh aya dari mana? Adalah urang aya sebelum setelah urang aya nama aya kan jadi ketika sebelum dibangkitkan. Eta tetap masih kena kata aluk. Ya, ku sifat kudratna Allah Subhanahu wa taala. Ta'aluk anu salanjutna ada ta'aluk bil fa'li, ta'aluk qabduh ba'da adami. Wa qabdal baksi. Jadi ta'aluk qabduh ba'da adamihi anu nomor kagenepna adalah ta'aluk qabduh. Ta'aluk qabduh ba'da adami setelah eueuhna sesuatu wa qabdal baksi yang sebelum dibangkitkan. Jadi setelah eueuh tadi mawatan. Jadi sebelum dibangkitkan, eta panggila masana nunggu kiamat heula. Eta tetap aya dina genggaman kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Kata aluk ya kasasar katembak ku sifat kudratna Allah Subhanahu wa taala. Wa ta'alukun bil fa'li. Ta'aluk anu selanjutna sifat kudrat eta adalah ta'aluk bil fa'li hatin tanjiji deui. Ya, fa'li eta kan pekerjaan. Jadi kicok tina kan aya tina aya kana eta ngaran tanjiji. Ini orang beda dalam barzakh. Kunaon urang dibangkitkeun ke dia di padang mahsyar. Nah, ketika tiupan pertama kan penghancuran, tiupan kedua sangka kalah di kebangkitan. Mungkin baru curi urang. Jasad urang eta bakal dibangkitkeun di Allah Subhanahu wa taala. Dia berarti tanjiji. Tanjiji hadis sabaraha? Ini 2 kali tilu. Hadis bukan tilu. Di mana? Iyalah urang di padang mahsyar ketika dibangkitkan karena berubah kan dari ayat dibangkitkan di Allah Subhanahu wa taala. Eta kumaha eta menjelaskan hakiki jelas. Tina perubahan eta ciri urang. Tina karena aya deui. Namun tina ayat jadi ya tinggal dijelasan jadi tetap sebetulnya ta'aluk hakiki. Ayat ta'aluk menjadi sifat doang qabduh. Qabduh mah teka ciri doang pelaya sifat kudrat di dia. Orang terus-terusan eta ketika orang aya bae ge aya di dalam dunia. Keluar di dalam barzakh tetap bae kata ta'aluk ku sifat kudrat Allah Subhanahu wa taala. Karena tadi teh ya aya di genggaman kekuasaan Allah. Lamun Allah daek mah diayakeun terus atawa diuhkeun terus kumaha Allah bae. Tapi ternyata harita diuhkeun terus sampai kan urang dibangkitkeun deui. Karena kita jelas perubahannya. Maka disebutna ta'aluk hakiki. Ialah tanjiji hadis anu nomor katilu ketika orang dibangkitkan kayak gitu. Takkan sabaraha ta'aluk berarti 7. Ya sama. Pan cenah teu terjamokkeun ka ieu anu kedalapan padahal cek logika mah ya, cek logika urang aya kan qabduh. Satu deui. Qabduh. Tingkus deui. Qabduh sabaraha berarti? Qabduh anu kaopat, qabduh arba'ah. Mana ketika orang diasupkan ke alam surga anu bagus amal langsung ke surga kan langsung ke surga itu kan ayah terus itu cek logika kan tetap aja genggaman kekuasaan Allah lamun daek mah Allah harita orang di surga kan mah dieukeun bisa kan kumaha Allah bae teruskeun aya bae di surga bisa anu kana maka bisa bae Allah dilimitkeun geus dipunahkeun henteu diayakeun deui atawa diterus-teruskeun bae Allah diayakeun terus Allah diayakeun bae dina neraka. Kan bisa berpuasa, cek logika mah jangan berpuasa ieu mah bukan hak prerogatif. Mau bisa diatur-atur ku kesaha. Kumaha Allah bae tah mah. Cuman berbenturan jeung dalil-dalil anu aya di Al-Qur'an. Seluruh Al-Qur'an nyaritakeun tentang kekekalan orang-orang kafir di neraka. Nyaritakeun tentang kekekalan orang-orang saleh anu ka surga. Ulaika ashabul jannah hum fiha khalidun. Mereka lah penghuni surga dan mereka akan kekal abadi salilana di alam surga. Berarti semua kudu diuhkeun deui mah. Berarti geus kita kata aluk ku sifat kudu lamun cek salah lamun cek Al-Qur'an. Ya.
di neraka, tentang orang-orang ahli neraka kekal deh. Cek Allah dalam Quran, ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Mereka lah orang-orang yang menghuni neraka dan mereka akan kekal abadi selama di alam neraka. Berarti kan mau diuhkeun deui cek syariat mah, cek Allah sendiri. Sedeket dina ayat mulai innallaha la yukhliful mi'ad. Allah mau kudu dibayar janjina. Lamun cek Allah kekal pasti kekal. Mau kudu sulaya, mau kudu Allah kekal orang henteu tapi bohong dan henteu. Ada main tapi bohong nah. Allah mau innallaha la yukhliful mi'ad. Mata cek sarama ieu atau berarti geus teu kata sifat kudu deui mah. Atau geus bener daya ke Allah. Berarti ngan ukur sampai 7. Kata dia palah sabahatnya, palah sabutan kuatif. Ngan lamun cek logika mah, cek akal, ieu bisa bae jauh mah kawasa ieu. Ya, Allah malu Tuhan ieu kumaha cek Allah bae. Sedeket pan cek kaidahna idza ta'arada aqlu wasyar'u kudima syar'u. Ketika bertolak belakang antara akal jeung syara, maka anu diprioritaskan, anu diutamakan adalah syara. Cek akal mah bisa bae kan ku Allah dengan surga dibikin geus. Sengat cek urang 2 tahun bae dina surga geus leuwih punah di tanah deui. Di nerakana geus 4 tahun bae dibikin tidinya mah geus punah jadi tanah. Atau terus bae kalau dari kumaha bae, tapi ternyata dina Al-Qur'an janji-janji bakal kekal. Berarti cek sarama ieu geus kata alukli ku sifat kudrohna Allah Subhanahu wa taala. Artinya sebenarnya 72. Ya, ieu mah teu diayakeun mangga urang lamun cek logika cek urang. Adapun cek dalil-dalil mah menunjukkan kekekalan menunjukkan di surga mah eta berarti teu aya yang komplit ieu. Berarti sampai 72. Nah, eta ngaranna ta'alluq sifat kudroh. Sasaran tembak sifat kudroh eta dimulai sebut qadim sampai qabdoh ula, terus tanjih hadis awal, terus qabdoh tu saniyah, terus kana tanjih hadis sani, terus kana qabdoh tu salisah, terus kana tanjih hadis salis. Terus ieu mah kumaha ieu nya lamun cek logika mas aya qabdoh nya qabdoh tu ieu qabdoh tu robi berarti lamun cek sarama atau teu aya dan ukur sampai 7 ukur. Jadi orang bisa hafal deh bahwa Allah Ta'ala memiliki sifat kudroh, memiliki sifat kekuatan, memiliki power kekuatan. Orang tak apa sasaran tembak kekuatan Allah ini naon-naon. Nah, ini mah pada menjelaskan bahwa sasaran tembak atau kita mencapai ke 7. Ayat 7 ta'alluq sifat kudroh. Ayat 7 sasaran tembak sifat kudroh. Dimulai dari qadim di zaman azalina. Eta masih kena kata aku sifat kudroh. Ya, zaman al-jannah cenah aya naon. Ya. Lanjut meningkat karena kudroh. Orang sebelum diciptakan. Eta tetap ada gambar kekuasaan Allah. Jalan mendaik maka Allah terus balik lamun mendaik maka Allah diayakeun. Ya eta kudu nambah sebelum diayakeun. Eta tetap ada gambar kekuasaan Allah berarti. Oke, tanjih hadis awal tadi urang dua celok beda yakin ku Allah. Dengan rahim ibu sampai ke alam dunia itu ayat karena kita berarti sifat kudu Allah Subhanahu wa taala. Lamun Allah terbuka sifat kudu mah, lamun Allah terbuka power mah, moal ayat lebih mau mampu ngayakeun urang. Begitu Allah memiliki sifat kudu, maka orang akan terus jadi ayat. Dia akan jadi hadis. Ayyuhu minal mahdum ilal wujud. Bila di mah Adam samik makhluk. Jadi awalnya makhluk. Mulai ayah nama jadinya orang ayah mereka terus ulang alasan kata sifat kudroh tetap ada gegabah kekuasaan Allah karena Allah mendaik maka Allah hadir tadi langsung diuhkeun deui atau terus diayakeun bae kumaha Allah bae berarti ada gegabah kekuasaan Allah kudroh tetap berarti kata Allah itu sifat kudroh ayah sebelum mati setelah ayah sebelum mati yakni di alam lahir jeung dunia di dalam pas ayah itu lahir di dalam dunia. Lanjut tidinya orang maut kan itu jelas sifat kudu Allah Subhanahu wa taala karena orang ayat jadi itu sifat kudu Allah Subhanahu wa taala tidinya orang terus disimpan di alam barzakh bidasan urang kan
Engke dibangkit-bangkit itu yaumul kiamah eta ketika ulun sebelum dibangkitkeun eta tetap aya genggaman kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Ya, jalan mendaik maka Allah diayakeun deui langsung kalau diteruskeun kumaha Allah bae. Maka eta tetap bersifat kuduna Allah Subhanahu wa taala. Tidak orang kena dibangkitkeun deui di padang mahsyar. Dibangkitkeun deui. Berarti ieu ge komo bersifat kuduna Allah Subhanahu wa taala. Boga sifat kuduna moal mampu Allah ngebangkitkeun. Moal bisa. Berboga sifat kudro akhirnya dibangkitkeun deui. Ieu ngaranna hiji hadis anu katilunya. Ya, ketika orang di alam di padang mahsyar ketika dibangkit di alam kita. Jadinya kan orang anu amalan bagus, kita sudah anu amalan goreng ada apa? Ya, ayo mau kelompok kampus amal bagus, beki amal gorengnya naik. Kalau di mana di garas, nah itu mah cuma pula kan neraka. Kayak jadinya kan ada sebentar surga, tetap bakal abadi segala. Berarti lamun cek logika mah aya kok dong. Ya. Bisa bae kalau diurutkeun deui atawa terus diayakeun bae. Ya Allah berkuasa ieu. Kumaha cek Allah bae. Tapi cek sara bakal ditekakeun bae malah kudu diurutkeun deui. Jadi kan kayak kontrol. Ya. Icena aya seimbang amalna. Kebaikan 50% misalkan, kegorengan 50%. Seimbang akhirnya kita dek ka mana? Eta tempatna ngaranna Ashabul A'raf. Ashabul A'raf itu sebuah bukit anu aya di tengah-tengah antara neraka jeung surga. Ketika hembos angin surga ada lumayan nyantai. Ketika aya angin neraka hembos kemana gegelepekan. Eta ngaranna Ashabul A'raf. Ngan ke lamun urang seueur CS dina kebaikan mah nya berkembang fillah. Eta bisa sering tulungan. Jadi kacapi misalkan seimbang ina, waduh udah kayak kasul Arab ya, jauh bekantis. Hei, no yang ngalobai karena amal kebaikan. Terus aja sama dengan dia aja yang cukup kan ya. Pelan-pelan karena kebaikan. Jadi sebuah ke surga. Jadi lamun urangna berteman fillah di alam dunia itu dia tetap bakal jadi CS deui, saling tulungan. Ngan pasti nama kan segala macam diambil saeutik pikeun nambah nu ieu bakal saimbang malaikat make mere. Mending kumana sudah kasih doa. Ya itu mungkin. Anu paling sedih mah disebutlah kelompok muflis Kang Rasul. Mana muflis bangkrut kurang mah. Jadi ketika maut mana mau segudang amal, udah tahun aya dilakonan kumaha. Tapi barangkali itu habis tepuguh. Jual nagih hutang, bayar ku amal ieu ku amal kebaikan. Jual deui terus sampai ke anu pernah diomongkeun datang ke aing pernah diomongkeun ku sia. Kumaha ieu urusana? Geus tah amal aing cokot saparo. Terus ngomongkeun jelema ka Ustaz. Heeh. Pokona nu ngazolim teh. Segala macam bentuk dolim itu bakal lagi ke bakal dihisap gitu bakal dipertanggungjawab gitu. Oke sampai ke habis kemana amalnya aya kena belum lagi oke kagorengan itu diambil kemana atuh mah itu mesti beak di amalna aing mah bisa bayar deui atuh ieu cenah kagorengan aing tanggung sia tanggung ke kemana akhirnya kudu dibuka doang pas ka alam itu mana mau amal segudang akan tetapi orang datang dulu baru nagihan mentak orang ulah zolim jeung pepada itu doang mesti jadi kelompok muflis sama biru ya. Wa hadza ala tafsili ta iya penghitungan ta'aluk sifat kudroh sampai ke mencapai 7 alat tamsili ya atas jalan rinci jadi secara rinci secara detail bahwa ta'aluk itu sampai ke 7 wa amal ijmali palaha ta'alukoni adapun namun secara global mas secara ijmali palaha ta'alukoni eta sifat kudroh sebenarnya dengan ukur memiliki 2 ta'aluk secara global nama secara garis besar nama adapun secara detailnya ayat 7 tadi teh bahas kama huwa syai'u sebagaimana perantos terkenal, perantos termasyhur. Hiji ta'alluq surhi anu kadua ta'alluq tanjizi itu dah. Surhi itu kan hiji dong ya hiji. Hiji surhi kode anu pada tanjizi.
dan dua garis besar nama. Pada ayat qobloh segala macam. Oke. Lakin tanjiu. Lakin tanjiu khusus bil ijadi wa bil indami. Akan tetapi cenah sifatnya akan tetapi ta'aluk. Nah tadi. Lakin tanjiu akan tetapi ta'aluk tanjiji eta ditentukan dispesialiskan karena ngayakeun minggu kedua. Jadi tanjiji eta geus bae secara global nama ngayakeun minggu kedua. Tadi ngayakeun di mana? Dalam rahim kan. Tanda urang jadi aya hiji tanjijina. Aju urang geus aya dalam dunia di mawatan ku Allah. Tanjiji tah kitu doang kaitana engke urang geus diurkeun ngayakeun jadi pada masa. Jadi dengan ukur kitu pergeseran tina aya kan tina kan aya eta ta'aluk tanjiji hanya kitu kita doang kinerja ta'aluk tanjiji sifat kudrat eta hubungan gitu tadi teh ngayakeun jeung eta mah tentukannya doang tanjiji lamun sulhi mah kan pantesan doang sulhi kodimah jadi pantesna sifat kudrat Allah Subhanahu wa taala ti zaman azali rek dipake ngayakeun atawa ngeuweuhkeun perkara mungkin pantesan doang. Sebelum irodah anu sebelum irodah moal dicatat anu nah dia masih kena pantes masih kena kurang 50-50 bisa bae kalau diayakeun bisa bae kalau diurkeun eta suli anu kadua taluk nanya eta tanjiji ngan hubungan tanjiji mah spesialis hanya bikin ngayakeun diurkeun dua ada eta goblok ka mana ketika itu dia secara rinci aya goblok segala cek di dia wa amma ta'alluqul qoblati adapun ada ta'alluq qoblah mah fala yusul tanjiji eta mah moal teu bisa disifatan ku tanjiji. Ada tanjiji mah kan tina eueuh jadi aya. Kan tanjiji tah pergeseran tina eueuh kan aya. Jelas tina hakiki. Ta'alluq eta. Ta'alluq sifat kudu eta sasantai mak sifat kudu puas atau kuat atau power kalau eta tina eueuh kuat aya makhluk. Tina eueuh jadi aya. Adapun geus aya mah atuh teh mah lain tanjiji jeung saya ya di tanjiji mah pergeseran nah ieu mah kobrol mah keur ayana be anu ieu mah kobrol nu kadua keur eueuhna bade eueuhna tah engke nu kobrol nu katiluna keur eueuhna deui nya tadina kan keur eueuh ieu can dicitakeun eueuh ieu kobrol nu kedua eta kobrol nu kadua aya da terus lain pergeseran nah keur ayana be mayang aya istimrarul maujud ba'dal ada oke kok menurut hati lu nak, be urang di permasan, tapi atau terus be tamana, be, goblok. Eta mah tanjiji, karena tanjiji mah pergeseran karena kan ayat kan hari mah kan, be ini mah ayat, be mah be, kan di surga mah ayat terus. Eta mah goblok, jadi tidak bisa disebut, tidak bisa disifatan ku tanjiji, karena tanjiji mah tagoyur, ya perubahan, tidak kan ayat kan. Lanjut masuk ke sulhi pada goblok. Jakarta tadi termasuk mana? Kita cuma perlu pergeseran, perubahan. Kita bukan ayat yang ayat kedua. Berarti masuk ke sulhi benar. Dia tadi dengan ta'alluq sulhi aja, tadi jiwa. Ada pun komen termasuk. Ya, kita kayak itu. Jakarta tadi itu aku ada karena sulhi masuk kita. Cek dia wala bisulhi kodim. Termasuk di karena sulhi kodim. Ya, termasuk. Karena itu keraya, atau perlu deh. Ada sulhi mah pantas kedua. Sulhi mah pantas nak sifat kudroh. Trek dipakai ngayakin atau buahkan perkara mungkin. Hari ini kan saya, ada tahun sepuluh, harus dipastikan teman. Hari itu karena pantas doang. Mantap. Kau mah karena sulhi kodim termasuk, karena tanjiji hadis termasuk. Ya. Mantap. Secara global mah, ta'alluq sifat kudroh yang dua jadi sulhi kodim, dua tanjiji. Adapun kobdo, itu mah termasuk ke mana? Kan sulhi masuk, kan sulhi ada tanjiji hadis masuk. Dengan lamun rinci mah tadi saya sampaikan di sampai 7 bahkan lamun make logika mah sampaikan 8 ta'alluq sifat kudus. Wa ma taqaddama annaha tata'allaqu bil wujudi wa bil adami huwa ra'yul jumhuri. Wa qala ba'dhum la tata'allaqu bil adami. Wa ma taqaddama ari keterangan anu parantos kalangkung. Mana keterangan anu keterangan atas kalangkung? Annaha tata'allaqu bil wujud.
bahwasana sifat kudrah Allah Subhanahu wa taala eta kaitana hubungana sasaran tembakna objekna taluk-taluk eta supaya hati lah. Jadi objekna sifat kudrah teh cenah bil wujudi eta kana wujud wabil adami jeung kana wujud mah kieu wa mata qada mari keterangan anu parantos kalangkung teh ya mana keterangan parantos kalangkung anu parantos dibahas kurang anna ta'ala bil wujud wabil adam bahwasana sifat kudrah eta objekna eta kana ngayakeun jeung kana ngeuweuhkeun. Jadi kaitanna sasaran tembakna sifat powerna Allah, kekuatan Allah eta kana ngayakeun tanda jadi aya. Wabil adam jeung kana ngeuweuhkeun tadina aya jadi eueuh. Eta lah hubunganna, kaitanna objekna sifat kudrah Allah Subhanahu wa taala kadinya kana ngayakeun kana ngeuweuhkeun. Eta mah huwal jumhur, ternyata eta hanya pendapat ulama jumhur. Ulama seueur. Mayoritas ulama gitu. Bahwa sifat kudrah eta hubunganna kana ngayakeun jeung kana ngeuweuhkeun. Tapi waqala ba'duhum cek sebagian ulama mah la ta'ala bil adam eta sifat kudrah teu ta'aluk ya karena ngeuweuhkeun mah jadi ngeuweuhkeun mah lain objekna sifat kudrah lain sasaran tembakna sifat kudrah laju kumaha ge eta bisa eueuh lain sifat kudrahna Allah mah kok bisa eueuh jelema tadina aya dalam dunia di mana tanpa jadi eueuh kan eta lain sifat kudrah cek ba'duhum mah ada cek jumhur mah sepakat. Ada ulama jumhur mah tetap bahwa eueuhna makhluk eta sarua kata aluk sifat kudrah Allah Subhanahu wa taala. Tapi awasnya persilangan pendapat antara jumhur jeung ba'dhum eta hanya dina masalah ngeuweuhkeun. Adapun ngayakeun sepakat kabeh. Baik jumhur, mayoritas ulama maupun sebagian ulama eta kabeh sepakat bahwa ngayakeun makhluk mah eta kata aluknya ku sifat kudrahna Allah Subhanahu wa taala, ku powerna Allah Subhanahu wa taala. Ngan dina masalah ngeuweuhkeun aya beda pendapat antara jumhur jeung ba'dhum. Ari cek jumhur mah tetap ngeuweuhkeun ge eta kata aluk ku sifat kudrahna Allah Subhanahu wa taala. Jadi sifat kudrahna Allah taala sarua. Salah satu sasaran tembakna eta adalah ngeuweuhkeun. Ari cek ba'dhum mah atuh teu sifat kudrah mah hubungan jeung kana hubungan kana ngeuweuhkeun mah. Laju kumaha eta bisa eueuh? Ari lain ku sifat kudrah Allah mah. Cek ba'dhum ke jawabanna. Fa idza aradallahu adama syakhsin mana alaihil ibdadati. Ketika Allah ngairodah, ketika Allah berkehendak rek ngeuweuhkeun seseorang atau geus bae teh kudu make sifat kudrahna. Mana aanhul ibdadat geus bae Allah dicegah, dihalangi. Ti eta jalma al ibdadat pasokan makanan bae geus stop. Simpenana, stokna, supply-na ibadat eta kitu persediaan, stok, simpenan, supply. Geus bae kalau ditahan eta na. Udarana geus teu dibikeun deui. Laju makanan termasuk di minuman termasuk deui. Akhirna otomatis bae. Lamun lampu teh mah lamun ngahurungkeun mah kekuatan urang, trek dihurungkeun. Ari mareuman atuh kenging beak minyak sorangan. Ya, nah ari maehan mah beak minyak mah teu kudu dipaehan kok. Pareuh ge sorangan. Jadi manusia kayak gitu cenah. Makhluk kayak gitu cek ba'dhum mah ketika eueuh jadi aya emang ku sifat kudrahna Allah Subhanahu wa taala. Tapi ngeuweuhkeun tina aya kana eueuh eta mah ku sifat kudrah akan tetapi otomatis Allah babaheun ngeuweuhkeun eta ku sabab sifat kudrahna akan tetapi geus bae kalau dihalangi segala kenikmatan maehna, dihalangi seluruh pasokan makanan. Akhirnya gelap memang otomatis. Jadi teu kata aluk cenah ku sifat kudrahna ari eta mah masalah ngeuweuhkeun mah. Eta cek ba'dhum. Adapun jumhur ulama mah ieu kurang dipegang. Tetap ngayakeun eta ku sifat kudrahna Allah. Ngeuweuhkeun ge ku sabab sifat kudrahna Allah Subhanahu wa taala. Alatihya sababu fi baqaihi itu. Jadi eta pasokan makanan, suplai makanan, persediaan makanan anu ditahan teh ku Allah karena seseorang anu rek di maotan, tinggal nahan bae cenah eta pasokan makanan. Anu mana eta makanan teh kan sababun fi baqaihi menjadi sabab karena tetap namanya karena hidup namanya. Jadi itu mah hanya beda pendapat antara jumhurul ulama jeung ba'dhum. Adapun anu jumhur mah tetap ngayakeun makhluk ngeuweuhkeun makhluk teh ku sababiyah sifat kudrahna Allah Subhanahu wa taala. Oke dalil lama dibarengkeun jeung iradah. Maka rake penjelasan doang. Ya.
Jadi urang kudu apa bahwa sifat kudu eta artinya kuat, kekuatan, power anu sasaran tembak kekuatan maya aya sampai mencapai 7 sulhi kodim qobdoh awal nya qobdoh ula dan di hadis awal qobdoh sania dan di hadis sani qobdoh tu salisah dan di hadis salis gimana kayak lamun cek logika saya qobdoh kemudian lamun cek syaratnya ieu bisa aya itulah objek sifat kuduh Allah Subhanahu wa taala. As-sifatu tsaminatu wallahu a'lam bissawab.